kita main cacing barbar, guys. Walaupun batur cacing dan nunggu sekarang rening ya. Ken kita mata ayo ge alus menang meli harita seberapa koinnya. Warna hideung jeung bodas. Batur mangga sloban naga-naga ge geningan. Ken lah kita bertempur dimulai sekarang. Hei, santai atuh, meni riweuh reka mana? Urang mah kakarak. Datang nage. Kerak datang si eta geus riweuh yang maehan wae. Ah, neangan heula mangsa. Tuh. Daharan. Cenah ngagayem heula merakus. Tunutur wae. Tunutur yang maehan. Kan atuh slogan nya. Besok riweuh. Warna oren sih mah kudu pae. Tuh terus ya nutur-nutur. Kan antep kan. Kayak orang cocol. Kurang nanti cina genut lah seetik. Wah, itu mah warna pelangi, eh. Pelangi di matamu. Mana ini nunggu panjang, guys. Palingan rek mayahan orang. Wah, kayak koin. Kumpulkan yang beli cacing, kek. Tuh, hade. Hade rupa. Terus orang muter gila. Uih, milik ya mah milik atuh. Kayak mana loba. Kayak mah merakus. Ame gede cacing na guys. Si Eta terus nutur-nutur. Naik mayhan jadi. Sia dipepetkan ke orang kerja lah. Sia syukur. Modar pan. Lo bagaya terus nutur-nutur ke orang. Kenyawan renan. Orang tengges gaya. Terus jagoan. Mama. Berdaster ge. Gak bisa main cacing-cacing lain mah. Sia paraya dua anak. Orang kurilingan tak sia hiji pae kena. Jadi mana masuk mana perangkat orang tuh eh keluar dari si eta mah. Orang mah cacingnya cemerut teh seuri teh. Lockdown lo pada hareun mah jongjon. Eish, itu si mata hiji itu mah, cacingnya mata hiji. Kade guys. Kade ahnu orang, misi pae. Ya ah, canambahan-nambahan. Canambahan. Tak, gaya mena lo badai. Orang nah yang gendut mah, kudu lo bangga gayem. Ih, cinta gede. Siapa ya? Syukur siap. Milik orang. Resep ya waktu. Siapa ya? Tuh gede lah. Tiga ya, menurut orang tuh jadi montok siap. Badagan. Panjang siapa kadiu malah yang nak tah. Ya, yang mana itu saware, orang saware. Orang berbagi dah bager. Bager urang mah walaupun loba tersakit tige ken kembae nyanyi nyeri urang mah rek bager we tangga bagi laki mun geus tertindas kudu dipaehan nyeri nyeri teh mah ripuh cacing wae mah. Si eta payoh oge pantu milik deui.
dan milik mah rezeki geus dialatur. Ih, si eta rek ka mana? Rezeki jodoh maut geus diatur ku Gusti Allah. Tah siap urang dikurilingan maneh. Hepae pun urang geus gendut euy. Geus ka 11, guys. Urang geus ka 11 kudu ka hiji ieu mah. Menjawara. Ame menang piala. Ketemu kembali. Terus itu pae mane mah. Urang tah kitu. Jadi urang menang. Ah. Kukulilingan wae urang kukulilingan. Diputer, dijilat, dicelupin. Ayo, siya mana reka mana? Asup siya kanak-kanak orang. Tak, ngus asup 10 besar, oi orang. Tak, siapa eh? Gaya. Asup 10 besar, guys. Ya, siya benang orang koina. Ayo, siya mana reka mana, eta. Orang ngus ke 8. Tereka hiji. Tuh, payah deh. Mungkin genut siya orang. Boleh sih itu orang kulingan. Kira orang isi payahnya. Us gede banget us kulingan. Us muter-muter ke jalan raya. Kagang-gang siya mana yang payah nabrak orang. Siya itu irung. Makin gede. Eta panonan tapi sungutan. Teu seuri-seuri acan ngalawat teh. Weh camerut teh. Kos jelemaan boga hutang. Kos nusian ditagih teh anian. Meni teu seuri padahal manehna nu boga hutangna ka urang. Kos eta sinaga geus gede. Mang tuturkeun ade si ieu teh si hideung jeung si hideung bodas teh geus badag mah. Urang kulinting. Jalan-jalan heula guys, neangan dahareun. Bener, cacing ge loba teh ngemil mah jadi gendut. Jadi gendut, jadi badag. Komo jelema. Olahraga guys, ame teu montok-montok teuing. Cori-cori, tuh ada harun. Ini orang geus panjang, gaya si eta leutik-leutik ka mana. Asia asup. Tuh ke kanan mana asup. Ame parai. Hai deh guys. Kurang kulintingan. Usia dikunuh. Usia hiji cenah tanah payana. Si eta mah urang nu maehan mane nu ngadaharan. Teu sopan jelema teh. Itu teh jelema nu teu bisa. Teu tahu diri mah. Itu mata hiji. Padahal hayang maehan urang. Sok atuh rina poe nu gede teh euy, sok aya ngilu maehan. Teu si biru lah urang paehan. Tah. Ciri-ciri. Kulintingan terus-terusan kulinting. Keun. Pae da sekedeng deui oge. Keun. Tah maneh heula nu koneng. Hayo ku kulintingan urang maneh yang maehan urang. Tong haweuk jadi jelema mah tong haweuk guys. Tadi aya nu matana hiji euy geus gede eta mah bangunan juara hiji eta. Urang beri. Beri ka mana wae ge. Tuman jelema tah sia panggih geuning jeung urang di dieu. Rek kenalan apa rek dipaehan maneh?
maksudnya. Nang lalaunan ah, pan orang yang ka peringkat ka hiji ka karaka genep guys. Tapi maning lalu letik. Tasahan maning nutur-nutur orang atuh da. Jadi we ka paehan tas ya aya si ungu. Ungu mata satu guys. Orang berik si ungu na. Tah siapa eh? Aduh, saetik deh. Ah, siapa? Kok bisa? Orang ku kulilingan eta. Kulilingan, guys. Dah, eta nu leutik naon? Tah sia beunang ku urang mah da. Kudu pae urang mah lamun pangijeng jelema aplikasi sebelum teh. Kulilingan si ungu karunya panonanya hiji deh. Siapa yang reka manang di kulintingan kieu mah repot guys. Hey, hit. Mana enak ciga nahan uka hiji ayeuna ieu. Bisa-bisa urang nu jadi kaluhur enak. Urang kudu menang. Teh sinaga naon ampi kadinya tuh jadi pae maneh. Maneh mah lainna nulungan ka urang. Tah pae tuh heuteu jelema mah.